jual panjang. Anu pun teh gerah dahar amat teh gede, geraman gede teh alus sorana buluna alus kita baca alus mana mana alus pisan gera. Awas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bade ka mana, Chef? Bade ka dieu nyamper main bola, urang main bola yuk ah. Hayu. Nyamperan sawarehna yuk ah. Yuk. Ih, cing ningali, ieu mana menang manuk di mana, cup? Alus, Ning. Ya teh gitu atuh. Tangkalan di mana deui? Alus, can bisa ngapungnya. Can, kartunya lepas. Oh, di kene. Oh iya. Oh, urang nyamperan, urang nyamperan barudak yuk ah. Hayu. Orang sampuran si Abdul dan si Ilham. Ayo ah, orang sampuran. Wah, ini geus arah raya bodoh tadi darinya ya, eh. Wah, teu kudu di sampuran. Hayu ah, hayu ah, tiang tiang. Woi, dah, kurang main bola. Dah, kurang main bola geus lila itu teh main bola yuk. Hayu, hayu main bola di mana? Ayo urang ka lapang main bolana sugan we aya batur. Hayu lah. Hayu, hayu, yuk. Oh, itu dari coba. Wah, itu nih. Mau orang main bola yuk. Ayo. Ayo, ayo tuh. Aduh, buru buru buru. Aduh, aduh buru. Siap, Bang. Halo, Bang. Siap, buru. Ayo. Pun jadi gini. Ya. Ya dak dak kadieu lah, kadieu lah. Saya yang jadi kipernya ya. Orang, orang. Orang berarti yang si Ucup maju. Maju. Mana baik, baik, baik. Buat dia. Siap. Sing balik gue kena. Dak, dak, dia dak. Sa, kiper itu. Orang, orang. Oh iya tuh, iya tuh. Orang ini satu hal. Mana yang maju jangan siap doan. Siap. Siap baik doan. Siap. Siap, Chan. Siap, siap. Siap. Kumaha kiper teh cing bener atuh tuh kagolan we aduh. Maaf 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 atuh da tadi halangan ku bek oge. Kalem kalem we kalem kalem kalem. Oke main di main di. Duh, bingung itu kudu nyangan gawe ya. Yang nu tunggu di sawah. Kumaha nya? Duh. Hei, mane? Kadieu sa kadeung. Weh, dunungan. Poho ieu tadi teh rek nanyakeun pegawai ka dunungan teh atuh gawe. Kadieu mane kadeung? Aya naon dunungan? Aya perlu ya sa kadeung, kadieu.
Aya naon dunungan? Ieu ieu teh rek mere parentah ka maneh teh daek teu tunggu di sawah. Daek kumaha we aya duitan mah mun oh, duitan mah ah. Aya duit mah kalem we kare daek manehna eta mah. Kan uing mah mung sorangan dunungan, hayang doan coba sok. Doan jeung saha maneh? Bae masing lobaan ga ya daek mah. Wah, biasa dunungan jeung si Arut TS. Mejik atuh geura sampur si Arut geura irit ka sawah ka itu. Dunungan kuring rek nyampur lah. Ah si brokokok mah yang duaan wae pupukeur teu boga duit dek teh kumaha kumaha nya. Si Bani aya si Arut aya pi duit kan dunungan ngajak. Mama, anu ju naon? Maju kieu ngadawem ja. Sararape ning tos di kawan teh. Oh iya, ari Arutna aya teh. Duh, ka atuh nya. Nah, da tarima sare dina kursi meureun. Jung ngejang ku ujang geingkeun jung. Nya ah bade ah. Nya ku mama bisi teu ngawaro nih. Ya, aya kapentingan ya aduh. Nya, nya. Nya jung. Rut, woi, woi. Aya naon ieu teh? Aduh kade-kade. Sarawas kieu ye. Matak digagaing ge aya perlu Rut euy. Wah, rarawas kieu deukeut bawa aya rejeki ye. Aya, puguh. Naon ye, naon ye? Dunungan euy ditah tuhu deh kah? Tunggu nu di mana? Kang di sawah di ditunda ning lega teh aku urang nunggu gunung kacang. Tunggu naon ieu teh? Nya ari pare tunggu ka sawah mah meureun tunggu piit mah. Tah, eta dengek mah atuh cokorot sih teh. Heeh nya euy. Bisila datara ka sawah pan. Daek teh maneh. Hayu wae. Daha ka sawahna? Ayeuna suguh. Ah, hayu ayeuna malah geder mumpung urang eueuh pagawean. Hayu hayu tuh hayu yuk. Hayu ayeuna. Malah ka sawah ieu teh. Acik lumayan nih. Samareun aya buruh. Mah, duakeun ya, Mak. Acik, duakeun. Heeh. Gebahan nanukna nya ulah sarare. Heeh. Wah, perusahaan mun nya. Gimana atuh euy ngarutnya? Atuh lumayan keur mah nganggur kitu ah. Ngarut kudu bener-bener tanggung jawabna si Arut. Nah, ngamun jadi teman boleh situasi nih. Kumaha engke wae geus di ditu mah geus di sawah mah kada nu ngarawak ka ditu nya lain deka mun geus ka sawah kitu eh sok betar ka teh eh teu lah oge sok sare wae deka ka magrib kitu istri harang panon da heeh istri harang panon ah angin ada lindih geus angin nah liwir cair curcor betah ter ter ngon itu nih sauna jika nama heun wa eta teh eta nama da aya eta ning paragi eta tungun oh hayu parina keur majuna teh heuh aduh nepi oge euy bagir ieu saung mah indah pieur euy heuh eta kahanapna pemandangan anjir itu benar itu segitu orang panung gimana ke bawah suasana kayak itu nanti tunungan mah kena antepen rut lebaknya makan dia iya sama sari-sari lu nyetak ini mana itu itu kebarat ya barat kebarat lah nyak saya buat orang takut sama tiwi mau saya kayak selalu cah wuh hoya wah hibur tuh wuh hoya mas meren ah ah bener si bete kok kakak molor ah nurutan ya gak gena ya jeteng gunungan mah udah. Wah ima kudu ke sawah heula nempo nu gawe ya si borokokok sugan we bener atuh ah ima orang nu gawe ya. Wah, kumaha geuning geura awet teh karek kamalolor ieu mah ya. Wah, si dangkar kehen karek kamalolor, lingkar ka barang gawe teh.
Jakeun sia ku aing kadudungan. Awas ya. Dunungan. Gimana, Jang? Gimana, Bite? Dia teh terus ngusup di hanap eta teh, Dunungan. Ningali eta bi teh gawe Dunungan, nol teh karak sarare nu tunggu teh. Di mana teh? Di urang teang hayu. Dunungan. Hayu urang teang. Mangga Dunungan tipein nya. Ya. Ah, teh bener ieu nu gawe teh kudu di teang. Ih, eta mudah kalau kasar rek gitu. Para robeh pasti di banyur nya. Heeh, Dunungan. Heeh lah, heeh lah. Dunungan ukti mah. Sok Dunungan. Banyur lah. Sama loror sia teh lah. Kumaha gawe teh teh? Dunungan. Minta Dunungan satu. Tuh. Arot ket buka sia. Yuk, buru-buru. Tuh, tuh itu. Enak ayo ngelungu. Haya. Ana naon an berkokok kuat malolor kitu tunggu teh. Kumaha nya budak teh? Ah, henteu Dunungan be mah kasarean ka bawa suasana jadi genah we sare geuning. Tunggu nama tunggu tadi ge. Suasana ieu aduh, suasana ieu genah ye. Ti ceuli harang panon Dunungan. Anu ni mati itu. Aduh, tiga bahan wae tadi. Teu baliknya kumaha pan mah digaji mah ti tadi gawe di dieu teh. Kumaha cenah? Tidak kumaha kasarean jadi tempatna geuna henteung jadi sare wae di dieu jeung si Bete teh. Ah, tama alesan we alesan teh mah. Tuh, hampura Dunungan ieu mah ieu. Ah, cing alus ceuk gawe teh lah. Oh, hampura eta aduh. Cing alus ceuk. Cing ke deui ieu barudak. Gawe teh cing balener. Ke deui mah tong cara bieu malolor. Naon da ge gaji meureun gawe di dieu teh? Masih alus ngajar. Menjak naon manehna anu panggasar dari urang keun kebah pit. Tah manehna sok kitu. Man si Arut nu ngamak mah. Heus pikeun di mah cing bener gawe teh da digaji di dieu teh meureun. Heuh atuh hampura we tadi mah da kumaha da genah. Di hampura ayeuna mah pikeun di mah ulah kitu. Heuh hampura we barudak dieu nyarekan kuring. Oh iya sok kitu mah jawab mah beunat meureun. Mun ah ya biasa teh berenya. Cing barenar nya pikeun di mah. Mun mangga. Peti kuring mah aina aya pegawean di imah ditu. Heeh, aya nama dak kolongan. Siap. Teh naon tuh teh? Asup bae teh ka mah ka dieu nu mah tadi ka. Tadi ni nya ta. Kumaha urang rut? Geus ieu. Ada meureun Dunungan geus balik atuh. Nah, urang balik teh teh nyaon ieu mah ka dieu deui. Nya ta. Lah balik ka ieu mah ya. Balik teh teh. Mah beneng anjeun teh. Rodak beneng amak-amakeun teh. Ada kitu nya. Aduh mana namanya? Dokor, dokor. Buru haranya Ken. Mau itu buru bantuan yuk. Kukula. Bujang naon. Cocok kena sawah. Bentar mangga. Mangga. Gatot gaca. Alinca. Jawa bon. Aribon.